naon deh ya motor. Pakai mogok segala bensin apa? Aing ngarek nganjang kalau bursa ulah naon nih mogok kurang. Ih, eta masih kejut lain. Woi, cut, kunaon dia? Nah, ya gue aing mogok. Teu nyaho bensin teu nyaho naon ya gue aing. Uguk bae jeung cut tunggal mau motor. Teu nyaho aing. Dong nama bensin. Terus kumaha ye? Arek meuli bensin teh boga rugi teh ke dompet di dompet tah. Aduh. Ya mah bae jeung. Bensin gue. Terus kumaha ya? Boga teh dia. Ini bensin terusnya. Duit aing gue. Boga duit teh. Seberapa? Ayo goceng mah yo. Sabaraha bae penting mah aing mah nyampe tadi. Yo, ayo cut duit mah yo. Sombong amat. Yo, cut. Nuhun ya gue. Aing ngarepotkeun dia ya. Ih, dia mah doang karena saha bae jeung tenang bae. Geus segera ngisi bensin kali itu. Aing pangdorong kan tapi karep. Paling ngajang dah yuk. Kanjang ka mana jeung gul dong gua ka buku bae dia. Ya mah teu nyahoan cut, moali lagi dia ka bogo aing telepon. Lah gua kumaha dia we lah aing menuturkeun dia bae arek ka mana ge. Geus lah cut. Kayak ngilu dia jeung aing ngajang kan ka bogo aing. Deudeng ge nelpon manehna kana aing. Oh geus ge gul, ayo aing ngilu jeung dia lah. Tahu geus ke tambuhan. 1,000 years later. Tah, kan dia cek aing ge. Oke, Gawat tempo. lain. Tuh, bener dia cek aing itu. Baca, my bear. Apa tuh? Halo, Yang. Ini lagi sama teman. Oh, kesini aja nih ke rumah. Lagi di rumah sama teman. Ya udah. Ya. Ditunggu. Jauh jeung gul dia buka ka Bogor kamari mau ngomong jomblo ka aing. Aduh, bohong bae. Aing dia mah, tedek percaya kana aing. Nunggu tadi. Aduh, naon deui eta. Aduh, Orang bae. aduh, kamu gua aing deui bae. Coba dia. Halo, Yang. Apa lagi? Ah? Gak bisa kesini. Ya udah ya, nanti aku sama temen aku kesana main. Ya, nanti OTW. Ayo ke, kurang OTW dan kok aing. Ayo milu aing. Ayo, siap. Ayo lah gul lah. Ayo, kurang berangkat. Udah bawa motor.